Jaleuh pakuan, loba kenangan nu moal terlupakan, loba pangulinan nu ayeuna tinggal kenangan. Mandi di walungan, ngadu kaleci di buruan, peperepet jengkolan, main gatrik di tengah jalan, main sonda di lapangan, main bola di sisi walungan, nuku urang sok disebut nusa kambangan. Jeung permainan nu lainna nu ayeuna tinggal basa jeung carita mun urang keririungan. Baheula urang mikir yen eta kaulinan bakal dipertahankan dan dilestarikan ku majuna zaman. Ngan lamunan, tapi syukur urang baheula masih kealaman. Santena urang pernah mainkeun eta permainan. Jaleuh pakuan, kampung neutik campernik, dikuriling gunung endah ditilik-tilik, di pasisian pasawahan nu menarik, najan suburna lain ku pupuk organik. Tempat urang saling didik, tempat urang nyin kahadean jeung kalakuan nu terbaik. Walau terkadang aya oknum nu pasirik-sirik. Teu sakedik anu nyaba kaluar kota, rinduna nepi ceurik, hayang mudik, sono jeung babaturan ngadu jangkrik. Jaleuh pakuan, loba kenangan bakal selalu diingat nepi urang anak incuan.